Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha walau bi syiqqit tamrah. Fa inna asdaqal haditsi kitabullah wa khairul hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Hadirin sidang Jumat Masjid Maimunah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji sinareng syukur hayu urang sami-sami panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala nu parantos masihan seueur pisan kanikmatan ka urang sadayana, terutami nikmat ngalaksanakeun ibadah salat Jumat berjamaah. Mudah-mudahan ibadah urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala, yakitu deui dilungsurkeun keberkahan, ampunan sareng rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Salawat sinareng salamna mugia dicurahkeun ka junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulawargina, ka para sahabatna, nya ketuti urang salaku ummatna dugi ka dinten kiamat. Hadirin sidang Jumat anu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, di antara sakabeh manusia ku Allah dipilih jalma-jalma nu terbaik. Allah nangtoskeun para nabi sebagai manusia pilihan terbaik. Kemudian di antara para nabi ku Allah dipilih ditangtoskeun para rasul. Di antara para rasul ku Allah dipilih deui manusia yang paling terbaik yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya gitu deh, Allah Subhanahu wa taala parantos nyiptakeun tempat di bumi ieu. Sakumaha dijelaskeun na hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ju'ilat liyal ardu tahuran. Allah ngajadikeun sakabeh permukaan bumi sebagai tempat anu suci, anu tiasa dipake ibadah.
Tetapi aya tempat nu paling dipika cinta ku Allah Subhanahu wa taala nyaeta masjid. Sakumaha dawuhan Rasul sallallahu alaihi wasallam, ahabbul biqa'i ila Allah masajiduhu. Tempat nu paling sae dipika cinta ku Allah nyaeta masjidna. Wa syarrul biqa' sareng tempat nu paling buruk nyaeta aswaquhu, pasar-pasar. Di antara masjid-masjid nu aya di dunia ieu dipilih deui ku Allah Subhanahu wa taala tilu masjid nu paling utama. Nyaeta Masjidil Haram nu aya di Mekah, Masjidin Nabawi nu aya di Madinah, sareng Masjidil Aqsa nu aya di Palestina. Di antara tilu masjid ieu dipilih deui ku Allah nyaeta Masjidil Haram, di mana salat 2 rakaat di Masjidil Haram sami sareng urang ngadapetkeun 100.000 kali salat. Di mana orang salat di Masjidin Nabawi pahalana sami seperti orang salat 1000 kali salat di luar Masjid Nabawi. Di Masjidil Aqsa orang ngadapatkeun pahala 500 kali salat. Nanya kitu deui, di antara waktu-waktu anu berjalan dina salami sataun Allah menentukan di antara poe-poe anu paling utama di sisi Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah nurunkan keberkahan, nurunkan berbagai macam kebaikan yang diberikan kepada hamba-hambanya. Di antara setahun 12 bulan ieu ku Allah dipilih bulan nu paling terbaik nyaeta bulan Ramadan. Bulan di mana Allah ngajanjikeun seueur pisan kahadian-kahadian nu bakal dipasihkeun ka hamba-hambana anu hoyong ngadeketkeun dirina ka Allah Subhanahu wa taala. Begitulah Allah Subhanahu wa taala, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Allah Subhanahu wa taala nu nyiptakeun sagala hal, wa yakhtar nya kitu deui Allah anu milih nu terbaik di antara ciptaan-ciptaanana. Maka tentuna urang hoyong ngajantenkeun derajat diri urang oge mulia, hoyong ngajantenkeun diri urang oge naik derajat, dipika cinta ku Allah Subhanahu wa taala sam dipika cinta ku para malaikat di langit. Maka urang kedah sungguh-sungguh dina menyambut kedatangan bulan anu mulia anu sakedap deui urang bakal kadongkapan ku ieu bulan nyaeta bulan Ramadan. Hadirin sidang Jumat anu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Ku kituna naon wae persiapan nu ku urang kedah disiapkeun dina menyambut kedatangan bulan Ramadan ieu. Bulan nu paling mulia, urang terus dikabarkeun bahwa ieu bulan teh nyandak seueur pisan kasayan, nyandak seueur pisan kaberkahan, nyandak seueur pisan kabungah. Maka kacida rugina lamun urang henteu sungguh-sungguh dina menyambut kedatangan bulan Ramadan. Sakumaha urang pami ngadangu aya hiji jalma anu kaya seueur kahadianana arek datang ka imah urang, piraku ku urang teu disiapkeun jang suguhanana, piraku ku urang teu disiapkeun tempat diukna, piraku imah urang teu disiapkeun jang nyambut eta tamu nu kacida mulia. Komo deui lamun ieu tamu teh datang di sisi Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah memberikan kesempatan, memberikan peluang kepada hamba-hambanya yang ingin menggapai mendapatkan banyak sekali kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijelaskan dina hadisna anu diriwayatkeun ku Imam Bukhari sareng Muslim, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pami ngadangu bade dongkap bulan Ramadan memperlihatkan semangat untuk memperbanyak kebaikan, memperlihatkan semangat untuk melakukan berbagai macam ibadah yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya adalah yajudu bil karam was sadaqah. Nabi sallallahu alaihi wasallam memperbanyak sedekah di bulan Ramadan, mempersiapkan harta untuk dibagi-bagi di bulan Ramadan. Karena Nabi tahu di bulan Ramadan pahalanya berlipat-lipat, pahalanya sangat besar. Wa yajudu bidzikri wa qiraatil Qur'an.
Dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam memperbanyak zikir, mengingat Allah setiap kali ada kesempatan, setiap kali ada waktu yang kosong, maka bibirnya, lidahnya selalu basah dengan menyebut asma Allah, mengagungkan Allah subhanahu wa ta'ala, dan juga mengisi waktunya dengan membaca Al-Quran. Malaikat Jibril di bulan Ramadan turun menghampiri Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap malam, wa yudarisuhul Quran, menyimak bacaan Al-Quran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yajudu bis-siyami wal qiyam, dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam bersungguh-sungguh dalam melaksanakan ibadah saum, dalam melaksanakan ibadah puasa, dan juga bersungguh-sungguh dalam menghidupkan malamnya dengan qiyamul lail, dengan salat tarawih, dengan salat tahajud, begitu pula salat-salat sunnah yang lainnya. Wa yajudu bit taubati wal istighfar, begitu pula Nabi sallallahu alaihi wasallam memperbanyak taubat, memperbanyak istighfar. Bahkan dijelaskan dalam satu riwayat, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yastaghfiru fi kulli yaumin 70 marrah. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengulang-ulang istighfar dalam sehari semalam tidak kurang daripada 70 kali istighfar. Dalam riwayat yang lain, tidak kurang sampai 100 kali istighfar. Abdullah bin Abbas menjelaskan, kana ajwadun nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Nabi sallallahu alaihi wasallam di bulan-bulan yang lain sangat dermawan, banyak untuk membagi-bagi rizki kepada tetangga, kepada saudara-saudaranya, dan kepada kaum muslimin. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan, dan yang paling dermawan, paling banyak memberikan, berbagi rizki adalah di bulan Ramadan. Begitu pula dijelaskan di dalam hadis-hadis yang lain tentang keutamaan bulan Ramadan. Syahrul Ramadan musimun min mawasimil khairat. Bulan Ramadan adalah musimnya ibadah, musimnya kebaikan, musimnya amal saleh, di mana amal saleh akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pahala yang banyak sekali. Fahariyun bil ibadi ay yuksiru fihi ta'at, maka hendaknya kita memperbanyak ibadah di bulan Ramadan. Litanzili alaihimur rahmat, agar turun kepada kita rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bulan Ramadan tuftahu fihi abwabul jinan, dibukakan pintu-pintu surga, ditutup pintu-pintu neraka, dibelenggu setan-setan, dan juga Allah membebaskan setiap malam utaqa'u minan nar, membebaskan para penduduk ahli neraka, wa dzalika fi kulli lailah, dan Allah lakukan itu setiap malam di bulan Ramadan. Wa da'watu fihi mustajabat, doa-doa yang dipanjatkan di bulan Ramadan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah menurunkan banyak sekali keberkahan, apalagi di malam Lailatul Qadar, di malam-malam 10 hari terakhir. Sebagaimana dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, taharau Lailatul Qadri fil ashril awakhir, carilah malam Lailatul Qadri di 10 malam terakhir. Khairum min alfi syahr, malam Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. Kalau kita mendapatkan malam itu, ibadah kita di malam itu dikali dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala, seolah-olah kita telah melaksanakan ibadah sebanyak 1000 bulan. Allahu Akbar. Betapa besar pahala yang didapatkan di bulan Ramadan ini. Padahal usia kita memang pendek kalau dibandingkan dengan usia nabi-nabi terdahulu. Tetapi Allah memberikan keistimewaan kepada umat Nabi Muhammad. Walaupun usianya pendek, tetapi Allah memberikan bulan Ramadan di mana ibadah dan pahalanya dapat menyaingi umat-umat terdahulu, bahkan bisa melebihi kebaikan umat-umat terdahulu. Maka tidak heran jika dikatakan Nabi adalah sayyidul khalqi ajma'in. Nabi Muhammad adalah sebaik-baiknya manusia sepanjang zaman. Di seluruh manusia atau semua manusia, Nabi yang terbaik.
Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu di antara hal-hal yang harus kita persiapkan untuk menyambut bulan Ramadan, yang pertama adalah an yata'allama ahkamas siyam. Hendaknya mempelajari tentang hukum-hukum ibadah saum. Kumaha tata cara pelaksanaan anu benar sesuai sareng tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dipelajari naon wae nu ngabatalkeun kana puasa. Dipelajari naon wae amalan-amalan anu bakal ngahilangkeun pahalana puasa. Terkadang kusabab urang bodoh, kusabab kana kabodohan urang ngalaksanakeun hiji perkara padahal eta teh ngabatalkeun puasa kusabab teu nyaho, maka urang teu apal nanaon sehingga di akhirat nanti ibadah urang teu meunang nanaon ngan saukur lapar jeung dahaga. Maka kukituna siapkan diri urang untuk mencari, bertanya kepada ahli ilmu, hadir di majlis ilmu. Sakumaha dawuhan Allah dina Al-Qur'an, pami urang teu ngarti, pami urang teu apal kana perkara-perkara ibadah, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyakeun ahli ilmu lamun urang teu apal kana eta ilmu. Sakumaha dawuhan Rasul sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim. Neangan ilmu teh mangrupikeun kewajiban setiap muslim. Maka pami aya kesempatan, pami aya pangaosan, urang ulah koret ku waktu, luangkeun waktu urang hadir kana majlis ilmu supaya ibadah urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Karena syarat ibadah anu bener nyata di mana ibadah eta didampingi ku ilmu anu bener. Nya kitu deui nu perkedah diperhatoskeun di bulan Ramadan ieu nyaeta hendaknya an yujahida nafsahu 'alal ikhlas. Hendakna urang senantiasa menetapkan keikhlasan dina hati urang, terutama urang ngalaksanakeun ibadah saum teu aya anu dituju selain ridho Allah Subhanahu wa taala. Nya kitu deui ibadah-ibadah nu lainna, maca Al-Qur'an, zikir, sedekah, tetepkeun dina hate mung nu dihoyongkeun nyaeta ridho Allah Subhanahu wa taala. Anu kedah diperhatoskeun pikeun jalma nu bade menyambut bulan Ramadan nyaeta pentingna urang untuk bertakwa ka Allah Subhanahu wa taala, ngalaksanakeun ibadah saum anu bener. Karena hikmah tina puasa ngadidik urang supados urang janten jalma anu bertakwa ka Allah Subhanahu wa taala. Sakumaha dawuhan Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam. Wahai jalma-jalma nu ariman diwajibkeun pikeun aranjeun ibadah saum kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sakumatos diwajibkeun ka umat-umat kapungkur supados aranjeun janten jalmi-jalmi anu bertakwa. Tentuna urang bisa bertakwa, komitmen dengan perintah Allah jeung ngajauhan larangan Allah lamun urang ngarti kana hakikat ibadah saum. Naon sinu sabenerna ibadah saum teh? Pami urang ngajelaskeun atanapi menggali tentang hakikat saum, as-siyamu huwal imsak anit ta'ami wasyarabi wal jima' faqat. Ibadah puasa teh nyaeta nahan diri tina dahar, tina nginum jeung tina jima'. Apakah hanya sekedar menahan itu saja? Kalla wa kalla, sekali-kali tidak. Bukan hanya itu yang kita tahan diri, tetapi imsak yang sebenarnya adalah imsakul jawarih anil ma'asi, menahan diri dari kemaksiatan-kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana caranya agar kita menjauhi apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala? Bagaimana caranya agar kita menghindar hal-hal yang dibenci ku Allah Subhanahu wa taala? Kumaha carana ngajaga mata urang tina ningali perkara-perkara nu haram, ngajaga cepil urang tina ngadangukeun perkara-perkara nu haram, ngajaga panangan urang tina ngambil barang-barang anu lain hakna, ngajaga lisan urang tina ngucapkeun perkara-perkara dosa, perkara-perkara kotor, ngajaga beuteung urang
tina makanan-makanan nu diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala, ngajaga sampean urang tina ngalangkahkeun kana tempat-tempat anu diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dawuhan Rasul sallallahu alaihi wasallam, laisa siyamu minal akli wasyurbi. Bukan disebut puasa, bukan disebut siam lamun ngan saukur dahar nahan dahar jeung nahan nginum. Innamas siyamu minal lagwi warrafathi. Akan tetapi nu dimaksud dengan puasa nahan diri teh nyaeta ngajauhan perkara-perkara kotor jeung perkara-perkara anu teu manfaat pikeun diri urang. Fa in sabaka ahadun aw jahila alaika faqul inni shaim. Lamun teh mah aya jalma nu ngeselkeun, anu nyebelkeun kana diri urang, di mana urang cek emosi mah amak ka eta jalma hayang ngalampiaskeun hawa nafsu urang, tidinya urang diuji kumaha carana nahan kana hawa nafsu, nahan diri urang supaya urang bisa nahan amarah. Itulah hakikat puasa, itulah hakikat takwa urang ka Allah Subhanahu wa taala. Sebagian manusia aya anu puasa nganahan diri teu dahar teu nginum tapi teu bisa nahan diri tina kamaksiatan. Subuhna sahur, beurangna teu dahar tapi teu bisa nahan diri tina ngomongkeun batur, teu bisa nahan diri tina nyolong barang haram, teu bisa nahan diri tina ningali perkara-perkara nu haram. Maka ku Nabi sallallahu alaihi wasallam diancam, malam yada qaulaz zur, sing sajalma anu teu bisa ninggalkeun perkataan dusta di bulan Ramadan, anu teu bisa ninggalkeun perbuatan dusta, falaisa lillahi hajah fi an yada'a ta'amahu wa syarabahu, maka Allah Subhanahu wa taala teu butuh kana puasa samodel kitu. Bahkan dina hadis nu lain dijelaskeun, rubba shaimin laisa min siyamihi illal ju', seueur jalma nu puasa tetapi manehna teu meunang nanaon tina puasana ngan saukur lapar jeung dahaga. Wa rubba qaimin laisa lahu min qiyamihi illa sahar, jeung loba anu salat ti peuting salat tarawih tetapi manehna teu meunang pahala nanaon di sisi Allah ngan saukur begadang, ngan saukur nahan teu sare tapi teu meunang pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, di antara kaum muslimin dina menyambut bulan Ramadan sangat beragam rupa-rupa dina model penyambutan bulan Ramadan. Sebagian kaum muslimin aya nu menyambut bulan Ramadan dengan penuh kebahagiaan, dengan penuh semangat, dengan penuh kesungguhan, maka insyaallah puasa seperti inilah yang akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan yang akan memberikan bekas kebaikan setelah selesainya bulan Ramadan. Aya deui jalma teh menyambut bulan Ramadan teu aya persiapan nanaon. Bahkan di luar bulan Ramadan getol kana maksiat, di bulan Ramadan ge ngalanjutkeun kamaksiatanana. Bahkan manehna nyiapkeun harta jang meser perkara-perkara diharamkan ku Allah Subhanahu wa taala. Jang ngabuburit dina ngahabiskeun waktu dina kamaksiatan ka Allah Subhanahu wa taala, peutingna begadang nepi ka sahur ngan saukur maksiat ka Allah Subhanahu wa taala. Maka ibadah puasa samodel kieu moal ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Dijelaskeun dina hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi arek naik kana mimbar, dina tangga nu pertama Nabi ngucapkeun amin, tangga nu kadua ngucapkeun amin, tangga nu katilu ngucapkeun amin. Beres Nabi khutbah ditaras ku sahabat Nabi, ya Rasulullah, kunaon ajan make ngucapkeun amin 3 kali dina naik kana mimbar. Saur Nabi dijelaskeun, ragima anfum ri'in, malaikat ngajelaskeun ka kuring betapa celakanya man adraka Ramadan, aya jalma menang bulan Ramadan, umurna dipasihan ku Allah dipanjangkeun yuswana, falam yughfarlah, tetapi teu dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Rugi cilaka 12. Naon sebabna? Manehna capek puasa, maksiat jalan, teu meunang hampura, teu meunang nanaon di akhirat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nya kitu deui dijelaskeun
sebagian manusia aya nu menyambut bulan Ramadan dengan berbagai macam makanan. Ibu-ibu terutama tos mulai ti ayeuna membeli banyak sekali makanan. Bahkan bulan Ramadan teh lain bulan yang ibadah, tapi bulan yang ngalobakeun kadaharan jeung bulan di mana orang bisa meuli baju anyar. Jadi difahami bulan Ramadan teh bulan kadaharan ngarareunah nya kitu deui bulan urang menang baju nu aralus. Maka ieu bergeser tina makna siam dan saukur ambisina tujuanna teh hayang dahar anu ngeunah jeung hayang menang pakaian nu anyar. Maka kacida rugina lamun di mana niatna ti awal ngan saukur ngaramekeun bulan Ramadan tetapi kosong tina nilai ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Aya deui jalma teh menyambut bulan Ramadan teh cager di bulan Ramadan. Neme sadar, neme taubat, bener-bener khusyuk ka Allah, beres Ramadan mah biasa dewe maksiat deui. Jadi taubat teh ngan sakedeung, taubat teh ngan sabulan. Datang arek kamu poe pertama di bulan Ramadan geus mulai make tiung. Datang geus bulan Ramadan geus daek ka masjid. Rajin selama bulan Ramadan. Beres Ramadan mah biasa deui. Asa teu membekas eta bulan Ramadan kana dirina. Maka sami di mana puasa ngan saukur sakedeung bekas sapertos kitu, maka dikhawatirkan moal ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Maka ku kituna urang kedah leres-leres bersungguh-sungguh dalam menyambut bulan Ramadan ieu dengan ilmu yang mantap nya kitu deui bersungguh-sungguh dina ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sakumaha dawuhan Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man shama ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Barang siapa yang berpuasa dengan iman, dengan penuh harap cemas, dengan bersungguh-sungguh, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi, maka ku Allah Subhanahu wa taala bakal dihampura sagala rupi dosana nu ti payun urang mang tahun-tahun dihampura ku Allah Subhanahu wa taala saperti bayi nu karak lahir. Mudah-mudahan urang sadayana kaasup kana jalma-jalma anu bertakwa ka Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum innahu wal ghafurur rahim. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala khairil anam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. I'lamu ayyuhal hadirun biwasiyatit taqwa fa innahu wasiyatul anbiya'i wal mursalin. Fattaqwa najatun fid dunya wal akhirah. Ittaqullaha haitsu ma kuntum. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Inna Allah balighu amri qad ja'ala Allahu li kulli syai'in qadra. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa an'im 'ala habibina wa nabiyyina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la daynan illa qadaitah ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة. Yang kuning.